Ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng tepang dangu deui sareng kince. Alhamdulillah kanggo din ayeuna tiasa nepangan deui. Satacana dipedar simkuring nganuhunkeun kana tos like, komen sareng subscribe-na nya. Atuh di mana wae mugia sadayana dipaparinan kasehatan sareng dilancarkeun dina sagala rupina nya muhun. Urang lajengkeun carios muja ka juring bagian ka 7-nya. Ye karya Mang Nyalira muhun sanaos basajan mudah-mudahan wae janten hiburan. Kumaha lajengna mangga urang kawitan. Nya geus kitu mah bina kancang balik ninggalkeun imah nu jadi adina. Tapi nu dituju teh lain imahna sorangan, tapi muru ka tempat barudak dirawat biinah jeung mamaman. Seterusna mah ngobrol daria naker di tempat anu teu loba jelema ngantri jeung ngabesuk keluargana masing-masing nuker garering. Nya Mang Maman kadenge cumarita bari jeung rumahu narik napas panjang waktu ngadenge bina ngajelaskeun yen katangtuan tuju jadi adina robah cenah dirobah patali utang piutang wayahna kudu dibungakeun. Nya Mang Maman teu bisa majar kumaha kitu kahayang adi pamajikanna teh nu memang sarakah pisan kana dunyana. Nyai kudu sabar, kudu tetep sabarnya inah. Ulah kurang ti sabar mangsa ngalakonan ieu ujian teh geus kumaha deui da puguh nasibna urang mah sakieu kulakna sakieu buktina inah. Sing sabar wae nya biinah bat kurang panuju tungtungna teh salakina unggal-unggal diajak badami we teu weleh ngawalona kitu. Sabar jeung sabar wae. Akang mada lalaki akang teh lalaki. Yeuh lalaki mah panjang lengkah. Cik atuh ulah ngandalkeun wae awewe gawe dietaeun di si engko. Da loba meureun cara batur digawe teh neangan nu sejen atuh Kang. Nyiar modal keur biaya budak dirawat di mana Kang? Sakieu ripuhna pan ka adi ngan dijejeleh wae kuring teh dihina ku adi teh. Terus hutang kudu dibungaan ya kumaha mayarna ieu teh. Tang tu adi pagawean mah inah aya loba malahan mah malah babaturan akang oge geus sabaraha urang nawaran kana pagawean teh ngan ku akang teh can dijawab anu pasti. Yeuh sababerat keneh ayeuna teh keur nangtukeun sikep anu sok padahal mah eta pagawean teh lumayan inah rada gede hasilna. Biinah kerung hasilna halisna meh tepung
netep antep kanu jadi salakina pok harita nyarita tuh gening naha lain gancang atukang tawaran teh ku akang buru sabab ieu akang abi tetarima atuh darajat nu jadi salaki teh dihina ku basa arek ku dulur arek ku batur ge abi mah terido kang terido nya kan wae inah kumaha karepna wae maranehna ngomong kieu kieu oge bangsa bodoh lah urang mah ulah diasupkeun teuing kana hate ngeunaan nu nawaran gawe nya ku akang oge pasti ke di pikiran tapi kudu pinuh penimbangan inah cek Mang Maman sedengkeun bi inah tetap can ngartieun kana maksudna caritaan salaki pok deui nanya lain naha ditawaran gawe ku babaturan teh bet kudu penimbangan heula geningan anu asak sagala rupa kang nah dititah gawe naon akang teh bet anu jiga nu berat pisan. Nah tekarunya kitu kang ka anak tuh dua nana tingali galering deui terus teka bayar tebusan urut dirawat kumaha kang cek biinah kesel nya nya aya wae jeung moal waka dibeja-beja ka sasaha tuh inah dalah ka indung suku ge moal waka gerwuh mun can dibuktikeun karenah henteuna tempat gawe norek ditawarkeun ku babaturan akang teh ya nyai mata kudu aya pandimbangan heula atuh anu asak nyaeta kitu doh ulah sok aya pikiran anu lain-lain ieu mah ngan kudu we di pikiran mah kumaha cara akang kaluar di tempat gawena si engkong cengli ieu teh sangkan ngarenah kaditu kadieuna inah kitu tah bi inah mungguh nambahan teu ngarti jeung panasaran aneh sabab bukuh kakarak harita ngabandungan sikap salakina kitu loba pisan alesan hirup rumah tangga Mang Maman teh jeung bi inah tara kabejakeun pasea tapi ngan hanjakal bi inah sok ngarasa boga salaki teh kurung batokeun carek nama kitu wae taya hojahna pisan. Tapi saacan biinah kadenge nyarita deui kurunyung harita aya saurang jalma datang nyamperkeun nu taya lian ti oding geningan jalma teh sarta kadatanganana langsung wae dibagiakeun ku Mang Maman katut bi ina bagea Kang Oding hampura kuring geus 3 poe teu bisa gawe dieu lantaran budak tuh garering dua nana amanatkeun wae ka si engkong koma ulah salah paham kitunya tumeh kuring pere gawe teh geus 3 poe Kang. Tenang Mang Maman tenang kuring jeung si engkong geus nyaho pangna Mang Maman pere teh pre gawe lantaran budak gariring malah tadi diduga ti anggalna ieu teh Mang hampura kuringnya Mang hampura Maksudna Kang Oding naon ieu teh tadi diduga ti anggalna kumaha nyaya naon kitu aya naon Mang kieu Mang ya pangna kuring datang ka dieu jelasna mah dititah ku engkong cengli gesan nganterkeun ieu duit Kang. anterkeun duit saha ari Kang Oding teh
Cek Mang Maman beki kerung halisna meh tepung. Anya duit Mang Maman atuh. Pan Mang Maman teh rek nginjem duit ka si engkong teh lain Mang. Aneh pan kong cengli teh harita temere pan Kang diinjeman duit ku kuring nalika pas ditalatahan kan ka Akang jawabna teh kitu. Dasar atuh da nyaeta Mang. Kuring oge ngarasa bingung deui. Jeung aneh pogo kunaon cengli teh bet kadadak robah sikepna. Jeung yeuh Mang ayeuna mah kadadak bagur. Arek miring nginjem duit ka Mamang teh bisi pajarkeun bohong. Yeuh ayeuna ku kuring wang buktikeun. Cek Oding leungeunna gancang musiwelkeun kana siku kana saku jaket odok kertas pasagi nya eusi duit atawa amplop gede. Terus kitu mah ditembongkeun ka Mang Maman jeung biinah anu marolohok duanana mata simeuteun kabeh lantaran kakarak nempo amplop nu kandel jeung eusina duit kepokan 100 ribuan. Sabaraha Kang eta duit teh? Loba-loba teuing geuningan. Cek Mang Maman bari semu ngageleter bibirna. Saur engkongna mah cenah 5 juta ieu teh Mang. 5 juta. Wah 5 juta. Alhamdulillah. Tapi nah si engkong teh mende gede-gede teuing mere 5 juta. Da kumaha deui? Ku pan kuring nginjem harita teh 3 juta apanan Mang? Mang, ieu teh meureun. Milik teu disangka-sangka teh Mang Maman. Jeung deui engkong cengli teh ngarti meureun. Biaya bobutuhan Mang Maman ayeuna jadi nambahan. Lain bae keur biaya budak sakola, tapi aya biaya berobatna meureun Mang. Bener teu kitu? Nya, nah kitu nama kuring teh seueur duh. Nya jang budak sakola, jang hutang, can dibayar ieu teh doh. Bapisan ieu teh. Tampa wae atuh Mang, lumayan duit teh. Mapangker-pangker si engkongna. Emang bisi robah deui ke ka kuring. Nya, nuhun sagegenya. Nah, hanya jadi ngadadak bager kitu sinceng teh. Muka teuing Mang. Wing oge da tepa apal. Cenah kitu we watoskeun cenah ka Mang Maman ieu duit. Nya mayana mah kumaha engke wae kitu tah Mang. Loh, we jadi bingung ya ieu teh. Jadi kumaha? Meureun rezeki kuring meureun Mang. Sakieu oge nya rezeki kuring doh ieu mah. Nya matak oge geus nu penting mah ayeuna budak bisa sakola. Jeung naon namina teh? Ngarah ieu mabayar di rumah sakit pan ngarah teu ieu gitu tah. Nya geus kitu mah kuring pulang heula nya we nya. Atuh. Nuhun nya Mang nya. Nya salangsungeulna atuh. Cek Oding bari ngaleos.
Nya geus kitu mah aya parawat datang mariksa kaayaan budak Mang Maman nya harita perawat teh pokna nya Rita kunaon ieu teh budak teh ibu tuang putra teh duanana teh kata rajang lambung pak ibu lambung dok muhun malihan matos kronis kanggo Asep anu ngarandapanana kitu manawi pak ibu nanging tekedah salempangnya margi kaayaan teh bakal tiasa damang deui upami tetep dina pola makan tuangna kedah dijagi kitu tah Mang Maman bati rumahu gitu sarta narik napas panjang anakna gitu teh lantaran kurang dahareun sanajan sok nahan lapar lain sambarangan dina barang daharna. Nya Mang Maman hatena ngarakacak ngomong sorangan dalangsa dina kaayaan nasib anakna anu dibawa hirup sangsara ku kolot hese dahar acan kadang paribasa dahar isuk sore eueuh. Nya aneh puguh mun dipikiran mah haben ku Mang Maman ongkoh caritana manehna teh gawe di jongko jeung boga gaji tapi duit gajihna tara cukup pikeun pangabutuh sapapoena nya atuh arek cukup kumaha gaji ukur 300.000 sabulan sedangkan pangabutuh mah leuwih ti sakitu katambah deui raweuy ku hutang. Nya bener duh hirup teh kieu teuing. Duh Gusti paparinan abdi we rejeki anu langkung ti cukup gaji sakitu encan bisa nyugemakeun nu jadi keluarga sedangkan pangabutuh baki dieu baki loba wae budak sakolahkeuneun hutang baki dieu teh baki nambahan wae dibayaran oge angger gantung teu punah-punah Mang Maman anteng ngalamun nepi ka ngarenjag nalika perawat puskesmas nyarita deui ditujukeun ka dirina jeung biina kanggo biaya obatna mah tos uninga pangintennya kantun candak wae atuh ieu formulirna kanggo bayar ke di administrasinya Pak sareng Ibu meh bareng biina jeung Mang Maman narembalan bari nyokot formulir mohon mangga dok mohon nya biina anu mawa formulir eta karohangan obat rek babayar urut biaya perawatan budak jeung sajabana gening ari dihitung-hitung mah jadi 500.000 jumlahna kabeh lantaran jeung biaya rawat inap. Nya Mang Maman jeung binah teh sorangan teu bisa nawar harga memang sakitu katang tuanana ti pihak puskesmas Asep jeung Nyi Eha saterusna mah pada nungguan beurang peuting kuduaan saacan ninggang kana waktuna bisa baralik ka imah ayeuna urang tunda heula anu kacarita ayeuna mah kocapkeun di pelemburan harita teh wanci beuting sumanding
nu ngaronda tiluan lalaki ngora wungkul cing keur sinutrung dina bale-bale pos ronda bari ngahayungkung ku sarung beak kopi sagelas sewang rokok mah meh beak sabungkus ku tiluan. Eta nu tilu ronda teh kadenge saurang diantarana cumarita kabaturna. Wah lainnya oi malam Jumaah kamari bat aya begu ngaliwat ka pilemburannya. Oh lembur hayu deket jeung lembur orang oi. Nah kitu bener teh beja teh bohong lain. Oh cenah Cil, kalau mur batur mah aya ta begu bagong ngaliwat unggal puting. Buah-buah oi, lain sabagong-bagong na ta teh. Hahaha. Nya. Aya wae begu teh. Begu ti mana ta teh? Jeung bisa ngalongit ta teh aneh. Warga kamari diudag rek ditewak teh. Nya di Borogod cenah. Ngan suku hareup eta begu teh oi. Kungsi kasabat ku bedog nepi ka ngagaik tah baguna ge tah geus kitu teh langsung wae jirimna ngalongit oi keur lumpat teh anehnya cek saurang deui penasaran ngadenge nyambungan ku caritaan sahanya kira-kira nu munjung kana bagong oi jadi penasaran dewek mah. Katuing sahasana mah oi. Munnya aya mah nu munjung kana bagong, dacan kabejakeun oi, aya nu beunghar. Oh benernya, tapi mun sok aya bagu mah atawa bagong ka dieu deui. Geus moal diantepkeun, cacag sah ku aing mah. Teu ka modal sugannya, kumaha tah Cil? Oh bener. Sieun nya oi nya, bagong gede-gede toeng. Jemak tosna seep dia teh doh separuh guh ieu teh nya dongeng teh aduh. Waktosna kabujeng seep cenah nya ya begu. Muhun insyaallah enjing atanapi pageto tiasa dilajengkeun deui. Mangking ceuk ngaturkeun wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ca